setiap muslim ngagaduhan kewajiban kangge milarian ilmu. Oke, disebutkan dina keterangan sanesna utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Carilah ilmu mulai dari buaya sampai ke liang. Hartosna para wargi sadaya rahimakumullah, milarian ilmu ieu mangrupikeun hiji kawajiban urang anu teras nerap dina diri urang sadayana dugi ka akhir hayatna. Teu aya waktos anu ngabatasi, teu aya tempat anu membatasi, tapi di mana wae iraha wae dugi ka iraha wae tetap eta mangrupikeun hiji kawajiban urang sadayana kangge tolakul ilmu. Salawat sinareng salam mugia tetap dicurah limpahkeun ka junjungan urang sadayana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka para kula waridina, para sahabatna, para tabi'in tabi'atna, oge mudah-mudahan dugi ka urang sadayana salaku umatna anu tetep nyepeng paduh kana ajaranana, mudah-mudahan urang sadayana kenging syafaatna di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin ahli pengawasan rahimakumullah, sateuacanna nasihatkeun jadwal dina enjing-enjing ieu salaresna jadwalna Ustaz Tarsidin. Sabtu kahiji jadwal Ustaz Tarsidin mung anjeunna kalaresan tadi wengi menghubungi simkuring menuju aya pamangan sehingga terbiasa ngadugikeun tausiah kangge urang sadayana. Nargi ngawartosan wengi simkuring bagi milarian anu sanesna teu kabujan sehingga insyaallah dina enjing-enjing ieu bade di sakedik tazkirah di simkuring kangge diri simkuring nyarira umumna kangge jamaah sadayana insyaallah. Hadirin jamaah pangaosan rahimakumullah, dina dinten ayeuna urang parantos nincak kana sasi Sya'ban, tepatna kirang langkung nyaeta kaping 20 Sya'ban. Hartosna kirang langkung 8 dinten deui urang lebet kana sasi Ramadan. Dina sasi Sya'ban ieu oge aya beberapa hal anu tantos kedah diupayakeun ku urang sadayana, dilaksanakeun ku urang sadayana. Salah sawiosna disebatkeun dina kitab Lataiful Ma'arif karya Ibnu Rajab, nyebatkeun bahwa salah sawios peristiwa kejadian yang dilaksanakan akan api anu terjadi dina sasi Sya'ban ieu nyaeta lungsurna salah sawios ayat Al-Qur'an anu marentahkeun kangge sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Disebutkan bahwa ayat eta lungsur dina sasi Sya'ban. Maka kalaupun teu aya keterangan khusus tentang keutamaan sholawat dina sasi Sya'ban, tapi seueur hadis anu nyebatkeun tentang keutamaan sholawat secara umum. Namun tantos dina sasi Sya'ban ieu oge urang sae upami nyeueurkeun sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, margi parentah untuk bersolawat dina Al-Qur'an lungsurna oge dina sasi Sya'ban. Para wargi sadayana rahimakumullah, kantos upami ningal keutamaan sholawat dina hadis secara umum, ya, seueur
disebatkeun namun kirang langkung upami diringkas aya 5 keutamaan sholawat. Aya 5 perkara anu janten keutamaan sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu kahiji disebutkeun nyaeta bahwa sholawat teh mangrupikeun wasilah kangge dikabulkeunna doa, diijabahna doa Allah Subhanahu wa taala. Dina salah sawios hadis Rasulullah SAW bersabda, sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan yad'u fi salatihi liman yumajjidillah ta'ala wa lam yusalli 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam ajila hadza thumma da'ahu faqala lahu aw li ghairihi idza shalla ahadukum falyabda'u bitamjid rabbihi jalla wa 'azza wa thana 'alaihi thumma yusalli 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam thumma yad'u ba'du bima syaa. Anjeunna nguping salah sawios sahabat ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala bari teu dikawitan ku tahmid, teu dikawitan ku sholawat, oge teu dikawitan ku pujian ka Allah Subhanahu wa taala. Maka saur Nabi SAW ka eta jalmi atau atanapi ka sahabat anu sanes nyebatkeun, apabila seorang di antara kamu membaca sholawat, hendaklah dimulai membaca doa, hendaklah dimulai dengan mengagungkan Allah Azza wa Jalla dan memujinya. Setelah itu baca sholawat kepada Nabi, dan setelah itu barulah berdoa dengan doa-doa yang lain yang dikehendaki. Maka para wargi sadayana rahimakumullah, umumna dina upami urang ningal dina rangkaian doa, maka saya upami dikawitan ku pujian ke Allah, teras mau sholawat, teras doa anu sanes. Maka biasa upami urang ngadoa dina sabada salat atau nabi di luar salat, dikawitan heula ku pujian ke Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah rabbil alamin, ya. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mursalin, nabe doa anu sanes. Atanapi dina keterangan anu sanes nyebutkeun alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya, nembe doa anu sanesna. Ya. Eta salah sawios urutan doa, ya, supados doa urang sadayana diijabah ku Allah Subhanahu wa taala, dikawitan ku hamdalah pujian ke Allah, teras sholawat sampai doa anu sanesna. Para wargi rahimakumullah, keutamaan sholawat anu sanes oge disebutkeun nyaeta bakal dilipat gandakeun pahala ku Allah Subhanahu wa taala. Sakumaha dina hadisna, man shalla alayya sholatan sallallahu alaihi asyran. Jalmi anu sholawat ka Kanjeng Nabi sakali, maka Allah Subhanahu wa taala sholawat ka eta jalmi 10 kali. Artosna dilipat gandakeun pahalana ku Allah Subhanahu wa taala. Salajengna oge diangkat derajatna. Man shalla alayya sholatan wahidatan sallallahu alaihi asyrata sholawat wa khuttat anhu asyra khati'at wa rufi'at lahu asyra darajat. Jalmi anu sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sakali, maka Allah bakal sholawat ka eta jalmi 10 kali,
bari dihapus 10 dosa oge diangkat 10 derajat. Luar biasa. Nah, maka para wargi sadayana rahimakumullah, biasakeun urang sadayana maos sholawat ka Kanjeng Nabi dina setiap kesempatan, dina setiap waktos ya. Nah, sehingga pahala-pahala atau nabi keutamaan anu disebat tadi biasa janten dipasihkeun ka urang sadayana. Anu terakhir kantos ya sakumaha kahoyong urang sadayana bahwa jalmi anu sholawat ka Kanjeng Nabi bakal kenging syafaat anjeunna di yaumil qiyamah. Anu tantos teu aya syafaat anu tiasa teu aya anu tiasa maparin syafaat ka urang sadayana kecuali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tantos atas izin Allah Subhanahu wa taala. Maka para wargi sadayana rahimakumullah, ya, komo dina kondisi sapertos ayeuna tantos ya sapaling panginten urang seueur aktivitas seueur kegiatan bari tetep urang sadayana nyuhunkeun dilindungi ku Allah Subhanahu wa taala tina wabah ieu sehingga para ulama ya seueur anu memadukan antara sholawat oge sareng doa ya, antara sholawat sareng doa. Sakumaha anu masyhur ya aya sholawat istilahna tibbil qulub ya. Kata memadukan antara sholawat sareng doa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absar wa dhiyaiha wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Memadukan antara sholawat sareng doa. Oke para wargi sadayana rahimakumullah, dina kondisi oke kaum muslimin ayeuna ya secara umum nuju terzolimi. Nah maka para ulama kapungkur ayat mengadama sholawat istilahnya naon sholawat asghir. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ya wa asghiril zalimin bil zalimin. Saya sekarang tenang dari ke akhir. Nah para wargi rahimakumullah tos ya kemauran anu seueur berkendaraan gitunya. Nah dina motor atau dina mobil daripada ngahulang gitunya tingalikeun jalan ya bari urang konsentrasi ya dina kendaraan urang sami-sami atau bari macakeun sholawat gitu. Macakeun sholawat zikir-zikir anu sanes tantos mudah-mudahan tadi disebutkeun keutamaan anu disebutkeun dina hadis-hadis Rasul eta tantos biasa janten kenyataan akan biasa diraih urang sadayana. Eta nu kahiji para wargi rahimahumullah ya. Peristiwa anu terjadi dina bulan Sya'ban ya. Disebutkeun salah sawiosna nyaeta lunsurna perintah sholawat ya dina Al-Qur'an ya sehingga dina momentum hal eta urang oge kedah ngingeurkeun sholawat ya. Secara umum dina sasi-sasi anu sanes oge terutama tantos dina sasi Sya'ban ieu. Salajengna para wargi sadayana rahimakumullah sakedik urang ngabahas tentang salah sawios doa Rasul sallallahu alaihi wasallam anu diajarkan ku Rasul kangge urang sadayana tantos doa ieu mangrupikeun doa meminta petunjuk atanapi upami diumumkeun panginten bahwa doa ieu nuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala opat perkara. Sakumaha disebutkeun dina hadis anu didugikeun ti Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu
diriwayatkan di Imam Muslim, hadis riwayat Muslim sareng Imam At-Tirmidzi, bahwa Rasul sallallahu alaihi wasallam ngadoa ke Allah Subhanahu wa taala. Ku ieu doa nyaeta Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Urang seratkeun doana. Dina hadis ieu Rasul ngadoa nuhunkeun opat perkara. Allahumma inni as'aluka, ya Allah, aku memohon kepadamu al-huda. Anu kahiji nyaeta huda, petunjuk. Anu kadua wat tuqa, tuqa atau nabi takwa. Wal afaf, anu katilu nyaeta al afaf. Afaf teh upami diterjemahkeun terjaga dari perkara yang haram, atau nanti keterjagaan dari hal yang haram. Anu kaopat nyaeta al-ghina. Ghina upami ditinggal secara bahasa hartosna kekayaan, tapi biasanya diterjemahkan dengan berkecukupan. Bukan kaya tetapi cukup. Allahumma inni as'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Para wargi sadayana rahimakumullah, tangtos dina salah sawios adab doa nyaeta urang sadayana anu kahiji yakin bahwa Allah Subhanahu wa taala ngaijabah kana doa urang sadayana. Sakumaha anu disebatkeun dina Al-Qur'an, ud'uni astajib lakum. Berdoalah kepadaku, niscaya aku akan mengijabah doa kalian. Mung kantos para wargi rahimakumullah, maksud ijabah doa ieu disebatkeun deui dijabarkeun dina hadis Rasul sallallahu bahwa Allah Subhanahu wa taala ngaijabah doa urang sadayana ku tilu perkara, ku tilu cara. Cara anu kahiji nyaeta langsung dipasihkeun di dunia. Hartosna urang ngadoa langsung diijabah
di dunia keneh. Anu kadua nyaeta Allah akan memberikan akan napi dijantenkeun doa eta teh janten tabungan urang ke di akhirat, dan Allah akan mengijabah doanya di akhirat dengan tantos upami disebatkeun atau napi dibandingkeun langkung utami atau napi langkung sae naon anu diijabah ku Allah di akhirat sareng anu diijabah di dunia. Dina hiji keterangan aya seorang anu dipasingkeun ku Allah Subhanahu wa taala hiji perkara di akhirat. Ya. Teras nyebatkeun ka anjeunna bahwa ieu mangrupikeun doa anu disebutkeun nalika di dunia. Anjeun nuhunkeun 10 perkara, 8 perkara tos diijabah di dunia, ta anu hiji ieu diijabahna di akhirat. Teras nyebatkeun anjeunna kalaulah seandainya yang diijabah di dunia itu hanya 1 doa saja, yang 9-nya di akhirat, maka itu akan lebih baik. Hartosna hiji anu diijabahna di akhirat ternyata lebih utama, lebih baik dibandingkan sareng 8 anu diijabah di dunia. Hartosna para wargi sadaya rahimahumullah, upami urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala bari ternyata teu diijabah secara langsung, maka kekenging aya putus harapan. Urang kedah yakin bahwa Allah ngaijabah tiasa janten ieu mangrupikeun naon? Mangrupikeun hiji perkara anu janten tabungan urang di akhirat. Anu katilu nyaeta doa cara Allah ngaijabah doa dihindarkeun urang tina bahaya. Sapertos jalmi anu wongina ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala hoyong daganganna payu. Talalah diibaratkeun panginten naon tukang tahu. Hoyong daganganna payu enjing. Karena memang biasana upami angkat ka pasar langsung payu laku sadayana. Dina dinten eta anjeunna angkat ka pasar atau napi ka sisi jalan bari ngantosan mobil, ya, ternyata mobil anu biasa ka pasar tos ngalangkung. Akhirna anjeunna telat teu tiasa ka pasar dinten eta boro-boro payu daganganana, ya, nepi ka pasarna oge henteu. Akhirna dinten eta pokona mah henteu kenging nanaon tina hasil icalanana. Tapi ternyata anjeunna nguping kabar bahwa mobil anu biasa ka pasar tabrakan. Ya. Sehingga teu aya penumpangna anu salamet sadayana cilaka. Nah, kantos para wargi rahimakumullah, doa tukang dagang eta tadi wengi diijabah ku Allah Subhanahu wa taala, tapi dengan cara yang ketiga. Dihindarkeun dari musibah. Para wargi sadaya rahimakumullah, biasa janten urang oge panginten sapertos kitu. Aya 2 jalmi anu ngadoa atanapi anu nyalonkeun jadi wali kota contohna. Dua-duana pasti ngadoa hoyong janten wali kota. Tapi da moalnya dua-duana diijabah, pasti ngan saurang menjadi wali kota mah. Biasa janten anu saurang eta, ya, 2 perkara, tiasa janten doana jadi naon, jadi bekal di akhirat. Tiasa janten doana eta janten naon, janten menghindarkan, ya, menghindarkan orang tersebut dari bahaya. Tiasa janten panginten lamun naon, lamun jadi pamimpin mah, ya, bahaya kangge anjeunna, oge bahaya kangge anu sanes. Para wargi sadaya rahimakumullah, ya, salajengna tantos salah sawios adab doa nyaeta urang oge kedah ngaupayakeun
kedah berupaya untuk mewujudkan naon anu disuwunkeun ku urang eta dina diri urang sadayana. Sakumaha tadi digambarkeun jalmi anu ngadoa hoyong kenging rizki ti Allah Subhanahu wa taala enjingna anjeunna usaha. Wongina ngadoa enjingna aya usaha. Tangtos salah sawios doa anu diajarkeun ku Nabi ieu oge henteu cekap urang sadayana mung hanya sekedar ungkapan kata-kata doa, tapi oge kedah aya upaya supaya opat sifat ieu tiasa muncul atau tiasa janten sifat urang sadayana. Urang bahas hiji-hiji para wargi sadayana rahimakumullah. Doa anu disuwunkeun ku Allah anu kahiji ku Rasul sallallahu alaihi wasallam anu kahiji nyaeta al-huda, petunjuk, hidayah. Tantos anu dimaksa di hidayah di dieu mangrupikeun hiji perpaduan antara ilmu dengan amal. Janten hidayah teh mangrupikeun perpaduan antara ilmu dengan amal. Barulah itu bisa disebut sebagai hidayah, petunjuk. Upami hiji jalmi hanya sekedar mendapatkan ilmu ya, tapi tidak mengamalkan, maka ya ilmu eta moal jadi hidayah. Sebaliknya orang beramal tanpa didasari dengan ilmu eta oge moal janten hidayah. Malah sabalikna bakal kasasar. Nah, maka para wargi sadayana rahimakumullah, ya, ilmu merupakan atau hidayah merupakan perpaduan antara ilmu dengan amal. Maka orang yang ingin mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, maka salah sawios upayana nyaeta kedah milarian ilmu. Maka mudah-mudahan ya upaya bapak-bapak ibu-ibu sadayana di bumi masing-masing dongkap ka gedung dakwah ieu ya, ieu upaya urang sadayana untuk mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala ya. Tapi nembe dalam bentuk ilmu. Kantun naon kantun ngamalkeunana maka itu tos janten hidayah. Tantos selain itu juga hidayah mangrupikeun hak kehendak Allah Subhanahu wa taala, sehingga ya tetap kedah aya upaya ti urang sadayana. Henteu cekap jalmi nalika ditaros atanapi teu ngalaksanakeun kewajiban ka Allah, henteu ngalaksanakeun salat ya, teras eta jalmi nyebatkeun can meunang hidayah. Kan sering ungkapan seperti ieu tos janten naon, tos janten ungkapan ya orang-orang yang beralasan ya, anu beralasan dia tidak mau beribadah ya, alasan itu can meunang hidayah ya. Padahal tantos hidayah mah bukan hanya ditunggu, tidak cukup ditunggu, tapi kedah dipilarian. Anu kahiji dijemput ilmuna, teras dijemput amalna, nambah eta janten hidayah. Selain tantos hidayah eta oge mangrupikeun hak Allah Subhanahu wa taala, kehendak Allah Subhanahu wa taala kepada makhluk. Maka para wargi sadayana rahimakumullah, simkuring sering ngaibaratkeun ya, upami ilmu teu diamalkeun teh sakumaha upami urang sadayana dina perjalanan, dina hiji perjalanan contohna bade ka Bandung ya. Jelas-jelas di persimpangan teh aya petunjuk eta teh ya, aya petunjuk. Ieu upami belok kanan arah ka Bandung, upami belok ka Kenca ka Garut cuman. Eta teh kan naon ilmu gitu. Petunjuk eta atanapi pelang anu biasa
disimpan di sisi jalan teh tapi mangrupikeun ilmu. Ya. Terus ujug-ujug orang bade ka Bandung tapi teu nuturutkeun ilmu eta, hartosna kalah ka belok ka kenca. Ya. Tantos moal nepi ka Bandung nepina ka Garut. Hartosna upami urang tos kenging ilmu tapi ilmu eta teu diamalkeun, maka tetap moal jadi hidayah, moal nepi ka tujuan anu dipikaharep ku urang sadaya. Benten deui sareng jalmi anu ngamalkeun hiji perkara tanpa didasari dengan ilmu. Ya. Bade ka Bandung teu apal nanaon, ujug-ujug naik kana beus we. Ternyata bus teh sanes jurusan ka Bandung tapi ka Pangandaran. Ya tetep moal nepi ka Bandung tapi tepina ka Pangandaran. Eta jalmi anu ngamalkeun hiji perkara tanpa didasari dengan ilmu. Sami ya. Ilmu tanpa amal moal jadi hidayah, ya. Amal tanpa didasari dengan ilmu juga tidak akan menjadi hidayah. Hidayah akan didapatkan oleh seseorang ketika dibarengi dengan ilmu dan juga amal. Eta anu kahiji para wargi rahimakumullah hidayah. Anu kaduanya eta at-tuqa atanapi ketakwaan. Seueur anu nyebatkeun tentang definisi takwa, ya. Salah sawiosna tantos anu utamina nyaeta nu namina takwa teh ngalaksanakeun perintah Allah Subhanahu wa taala, menjauhi larangan Allah, atau disebut takwa. Tapi simkuring ngadugikeun atanapi nyandang salah sawios ungkapan, salah sawios percakapan antara Umar bin Khattab radhiyallahu anhu dengan salah sawios sahabat anu sanes. Umar ditaros, naon anu disebut takwa teh? Umar naraskeun deui ka eta jalmi, ya. Anjeun kantos jalan di tempat anu seueur cucukna. Umar bin Khattab atanapi sahabat eta nyebatkeun nya pernah. Kumaha carana ngalangkungan eta jalan supaya teu kacugak? Maka Umar bin Khattab atanapi jalmi eta nyebatkeun nya kudu hati-hati. Hati-hati dina ngalengkah, hati-hati dina berjalan supaya teu kacugak. Saur Umar bin Khattab itulah yang disebut dengan takwa. Hartosna para wargi rahimakumullah, takwa salah sawios makna anu disebutkeun ku Umar bin Khattab eta nyaeta berhati-hati dina ngalengkah, berhati-hati dina berjalan, berhati-hati dina ngalakukeun sagala rupi naon wae anu urang dilakukeun supaya teu kacugak ku larangan, teu kacugak ku perkara anu haram, teu kacugak ku hal-hal anu bisa nyilakakeun urang sadayana di dunia oge di akhirat. Eta anu disebat naon takwa. Para wargi sadayana rahimakumullah, anu katilu nu disuhunkeun ku Rasul sallallahu alaihi wasallam nyaeta al-afaf. Al-afaf teh nyaeta keterjagaan. Terjaganya diri dari perbuatan yang haram. Terjaganya hati dari hal-hal anu tiasa mengotori. Terjaganya jiwa dari hal-hal anu tiasa mengotori jiwa dan hati. Para wargi sadayana rahimakumullah, secara khusus dina Al-Qur'an lafad afaf atanapi dina lafad Al-Qur'an istighfaf ieu atanapi naon disebutkeun dina dua perkara, dina dua hal. Anu kahiji nyaeta terjaga dari perbuatan zina. Wal yasta'fifil ladzina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlih. Hendaklah orang yang belum mampu untuk menikah, dia hendaklah menjaga diri
hartosna tantos menjaga diri dari perbuatan zina, ya. Hatta yughniyahumullahu min fadli, sampai Allah memampukan, ya, orang tersebut dengan karunia-Nya. Janten anu kahiji makna istighfar atau nafi afaf di dieu nyaeta terhindar dari perbuatan zina secara khusus dan Al-Qur'an disebut seperti itu. Anu kedua, bahkan tiasa janten, ya, hal tersebut merusak kehormatan seseorang. Merusak kehormatan seseorang. Disebutkan di Al-Qur'an wa qala yahsabuhumul jahilu aghniya minat ta'affuf. Orang-orang yang jahil, orang-orang yang tidak mengetahui, menganggap bahwa orang tersebut adalah orang yang kaya. Karena apa? Minat ta'affuf, karena dia menjaga iffah, menjaga kehormatannya, ya, dari meminta-minta kepada orang lain. Maka para wargi sadayana rahimakumullah, ya, dina hal ieu tangtos, ya, namina jalmi anu butuh mah tangtos seueur. Maka dina hal ieu kedah aya perpaduan antara dua golongan. Golongan jalmi-jalmi anu membutuhkan, ya, menjaga diri dari meminta-minta, dan golongan orang-orang yang membutuhkan, ya, menjaga diri dari dia terlebih dahulu harus memberikan kebutuhan orang yang membutuhkan tersebut. Jadi perpaduan antara sifat orang miskin dan orang kaya. Orang miskin menjaga diri dari meminta-minta, orang kaya tantos kedah dermawan. Dia tantos dina perkara naon istighfar atau nafi al-afaf, menjaga kehormatan. Kita secara khusus di Al-Qur'an nyebatkan dua perkara itu. Tapi secara umum bahwa al-afaf di dieu nyaeta menjaga diri dari perbuatan-perbuatan yang haram, perbuatan-perbuatan maksiat anu tiasa ngotori hati dan merusak kehormatan diri. Para wargi sallallahu anu ka obat anu terakhir nyaeta zina. Tantos zina di dia upami tadi disebutkan secara terjemahan nama hartosna kaya, meminta kaya. Tapi disebutkan di dia tantos anu lebih penting dari sekedar meminta kaya adalah berkecukupan atau nafi penang. Margi anu namina kaya mah teu aya ukuranana. Teu aya ukuranana. Tiasa janten urang, ya, dianggap sebagai orang kaya oleh orang yang tidak mempunyai apa-apa. Urang ngan gaduh sepeda hungkul dianggap sebagai orang kaya bagi orang yang tidak memiliki kendaraan. Orang yang memiliki motor dianggap sebagai orang kaya bagi orang yang tidak memiliki motor. Anu gadusna sepeda hungkul. Orang yang memiliki mobil, ya, kalau penyicil dianggap sebagai orang kaya, ya, bagi orang yang tidak memiliki mobil. Ya. Maka sakali deui anu namina kaya mah teu aya ukuranana. Tapi qanaah atau nafi berkecukupan ieu tantos aya ukuranana. Ya. Maka tadi disebutkan, ya, orang yang merasa cukup, ya, dengan apa yang Allah berikan, ya, maka itu termasuk ke dalam orang yang ghina kan, ya. Laisal ghina an kathratil ard walakinnal ghina ghinan nafs. Orang kaya itu bukan orang yang banyak hartanya, tapi orang kaya itu adalah orang yang kaya jiwanya. Para wargi sallallahu, maka tantos salah sawios upaya untuk menghadirkan sifat ghina dalam diri kita nyaeta
senantiasa banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Seueur urang syukuran ke Allah Subhanahu wa taala sehingga kantos ya sekecil apapun pemberian dari Allah eta mangrupikeun pemberian terbaik dari Allah kangge urang sadaya. Ya. Maka orang yang bersyukur, orang yang memiliki sifat qanaah ya, diberikan sedikit oleh Allah cukup, diberikan banyak juga tantos ya, tiasa berlebih bahkan tiasa membantu orang lain. Ya. Ulah dugi ka dipasihan saalit cukup, dipasihan seueur seer. Dipasihan seueur kedahna tantos tiasa mantosan anu sanes. Para wargi sadaya rahimakumullah, tantos sifat ieu sikap ieu teh kadang sok hese gitu kan berat. Margi naon? Margi tadi kadang semakin bertambah penghasilan, semakin bertambah oge gaya hidup. Biasana mah kitu. Kapungkur urang penghasilan 100.000 sabulan cukup, tiasa cukup, tiasa sabar, tapi tos naik pangkat, naik pada melan saneskan ternak nepi ka kenging gaji 10 juta sabulan oge ternyata malah seueur cicilan. Itu jelas. Karena ngarasana geus gede gaji ya. Nyandak ieu nyandak itu nyicil akhirna mah anggar wae nu karuka anu nepi ka bumi mah ngan sabaraha gitu kan. Teu seueur. Karena naon tadi gitu. Kadang orang mah ya semakin banyak penghasilan semakin banyak cicilan. Nah maka sikap qanaah ieu kantos kedah ditanamkeun dina jiwa urang sadaya. Ya. Sifat rasa bersyukur urang sadayana ya ka Allah Subhanahu wa taala margi tantos anu namina rezeki mah eta tos ditantoskeun ku Allah ya. Nalika ruh urang sadayana ditiupkeun kana jasad urang nalika dina jero janin ya, dina jero rahim ya. Nah, Allah Subhanahu wa taala nantoskeun ka diri urang 4 perkara ya. Fayanfukhu fihi ruha wa yu'maru bi arba'i kalimatin ya. Ditantoskeun 4 perkara nalika ruh ditiupkeun kana jasad urang. Naon? Bikat birizqihi ya. Rizqina tos ditantoskeun. Wa ajalihi ajalna usiana tos ditantoskeun. Wa amalihi amalna oge tos ditantoskeun. Ya, anu kaopat syaqiyun aw sa'idun, di apakah dia celaka atau selamat atau oge tos ditantoskeun ku Allah Subhanahu wa taala. Maka ada seorang ulama ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, Allahumma barik lana fi arzaqina, ya Allah berikanlah keberkahan bagi rezeki kami. Muridna naraskeun ka eta ulama, kunaon henteu nuhunkeun rezeki anu seueur ya. Kunaon henteu nuhunkeun rezeki anu seueur, kunaon nuhunkeun teh rezeki anu berkah ya. Margi naon? Margi seueur sakedikna rezeki tos ditantoskeun ku Allah Subhanahu wa taala ya. Kangge urang sadayana tantos anu teu acan ditantoskeun nyaeta kaberkahanana. Maka orang sadayana nuhunkeun ka Allah keberkahan rezeki ya dibandingkeun sareng banyak-banyaknya rezeki. Ya. Tapi tantos langkung utami kami orang sadayana rezeki seueur bari berkah daripada sakedik teu berkah. Nah para wargi sallallahu. Nah 4 perkara ieu anu disuwunkeun ku Rasul sallallahu alaihi wasallam dina doana anu diajarkeun ka urang sadayana tantos 4 perkara ieu oge sifat anu kedah diupayakeun aya dina diri urang sadayana insyaallah. Mudah-mudahan Allah maparin kakiatan ka urang sadayana tiasa ngagaduhan 4 sifat ieu. Al-huda, hidayah, perpaduan antara ilmu dan amal, at-tuqa, ketakwaan ya. Berhati-hati dalam melangkah, berhati-hati dalam berbuat ya.
Al-afaf, keterjagaan, terjaga dari perbuatan yang haram, terjaga dari perbuatan dosa dan maksiat. Al-ghina, ya, kekayaan atau nabi berkecukupan, qanaah, ya, cukup dengan apa yang Allah berikan, ya, perbanyak syukur dengan apa yang Allah berikan. Para wargi rahimakumullah, ya, mudah-mudahan sakedik anu didugikeun ieu biasa jan tentang kirah pantos khususna kami simkuring anu dibikeunana untuk kami dan sadayana insyaallah. Para wargi rahimakumullah, ngadugikeun sakedik informasi di sata acan dipungkas anu kahiji Yayasan Islamic Center biasa dina Ramadan, ya, biasa dina Ramadan aya program Ramadan berbagi, ya, khususnya biasanya sebagai salah satu sasarannya nyaeta para tukang becak di wilayah Kota Banjar, ya. Berbagina biasanya dalam bentuk beras sareng pakaian layak pakai. Nah maka simkuring ngajak ke jamaah sadayana, insyaallah kurang ngawitan di Jumaah Sabtu Payun, ya. Hapunten panginten upami koropakna janten nambihan. Janten nambihan hiji deui kangge berbagi, ya, berbagi dinasa persiapan kangge Ramadan berbagi. Tangtos secara langsung oge Islamic Center nampi karena barangnya secara langsung, baik berupa beras atau napi pakaian layak pakai, ya. Upami beras atau napi upami beras mah panginten ge dina waktosna gitu nya, teu kedah dikumpulkeun ayeuna dina waktosna ke biasana dina akhir Ramadan. Nanti didugikeun deui ka payun kangge pelaksanaanana mung kangge persiapan insyaallah dikawin mingguan payun urang persiapan. Pakaian layak pakai oge mangga biasa langsung didugikeun sementawis ayeuna kangge sekretariat Islamic Center ngiring ka di Madrasah Badrus Salam di Gang Cimenyang, Gang naon ada namanya teh? Pemandangan kan sebenarnya. Gang Pemandangan atau Masjid Badrus Salam di sampingna aya madrasah tadi palidinya. Ka sana Ustaz Hanif Maskur di palidinya. Ya. Nah, mangga panginten upami bade ngadugikeun terkait saran pakaian layak pakai upami kesempat kali itu panginten tiasa didugikeun oke tiasa dicandak dina Sabtuan, dina pengawasan Sabtu tiasa dicandak ka dieu supaya tiasa dikelola ku panitia. Eta kangge persiapan Ramadan berbagi Islamic Center, ya. Janten tilu hal, ya. Infak dalam bentuk uangnya berjalan mingguan payun, dina bentuk beras panginten engke dina waktosna, dina bentuk pakaian layak pakai, nah eta tiasa dikempelkeun tiasa langsung ka Madrasah Badrus Salam, tiasa oge langsung dicandakan dieu dina pangaosan Sabtuan. Salajengna anu kadua, ya, simkuring mewakili di Pasantren Al-Kautsar, ya, ngadugikeun informasi sakumaha anu kamari musata acara didugikeun terkait pembangunan asrama atau napi rehab asrama. Alhamdulillah ayeuna tos ditempatan, tos beres opat asrama, ya, opat kobo, dan ayeuna tos ditempatan ku santri. Kunaon enggal-enggal ditempatan margi asrama anu kapungkurna bade direhab deui. Janten nyambung ayeuna alhamdulillah kamari aya bantosan, aya bantosan mung tangtos masih kene seueur anu kedah swadayana gitu. Namina bantosan madang
naon bantos sana mina oge gitu. Ayeuna nuju ngarehab aya 4 asrama. Ya, 4 asrama anu nuju direhab. Nah, upami nu ayeuna mah bade sakantena ditingkat. Janten anu 4 asrama eta teh janten 8 asrama. Ya, dihanap 4 diukur 4. Ya. Jadi nuju berjalan pembangunanana ya, alhamdulillah naon sementawis ayeuna mah nuju naon istilahna teh ngadamel ieu na ngadamel pondasi na. Eta panginten para wargi rahimakumullah anu kamari tos ngabantos kana pembangunan asrama secara khusus. Jazakumullah khairan katsira. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kagentosan kana naon anu diinfaqkeun insyaallah. Oge teras pahalana ngalir ka urang sadayana margi ieu mah tangtos digunakeun diangge ku santri penghafal Quran insyaallah. Amin. Para warga rahimakumullah, cekap panginten dina kesempatan ayeuna hapunten anu kasuhun kana sagala kalepatan kahilafan urang sami-sami pungkas pangawasan dina injil pengawasan hamdalah sekarang majlis alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullah khairan katsira. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.